Yeuh, saruana jeung bapana ya Allah, yeuh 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 jeung jeung jeung. Cing atuh Pak, budak teh omongan geura lama-lama mani kesel. Ningali bapak kana dedeur wae, ningali anak kanu HP wae. Tugas ngadidik budak mah upamajikan. Lain pamajikan. Ai meunang saha soba eta budak? Menang duaan budak mah. Nya berarti ngadidik ge kudu duaan. Eh, ya, mah. Tugas mamah mah ngadidik budak. Tugas bapak neangan duit keluar jang anak jeung pamajikan. Pak, duit. Bosan milu kamari mah 50.000, Pak. Kudu mahi mama teh 50.000 rek kumaha apa zaman kieu ari. Mahis kieu sapoe. Bapak rek ieu beres tadi dia kusuk ya. Bisa, Pak. Jajan beresan, Pak. Jajannya. Itu atuh. Ada Bapak.